Baik Bapak Ibu yang saya hormati, marilah kita saksikan dalam prosesi acara penyambutan kedua mempelai dalam gelaran upacara adat Wak Lengser Saparakanca. Kami gawe bareng bersama Shaluna Wedding Organize Wilujeng Nyakseni. Sun sampun sadukasuki sampurasun kanurawu sejak amit kanulinggi sejamintonkeun karesmen Sunda di nararaga kirap panganten dua sakali kuparigalna di kanca Sangkar Palhigang Gunung Keneng Jelembang Tasikmalaya Wilujeng Nitena. Maha suci nomor bangsa daya alam kemakhluk sakumna baik nadah wedding kapakiraan mapang anu pangantenan mugia kejanten bendu gandrung palias sanenya campa Punggawa geralumung sur
Ai. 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 Ari siwa walak ari geus teu digoongkeun ampun. Mangka dingeungeunahnu. Aduh sun hapunten anu kajuhun hampura anu dipimaksaan. Wah sabaraha kanca ngareng kenek di payun lain ojo beriata kabur. Saking bingah ya teh sun, saking gumira rehna incu wa bismillah rek rumah tangga. Kareus wa kareus balarea ieu teh sun. Aduh kami kakarak emut kabun bojo. Di mana? Ku saya teh ditinggalkeun suruh nyusul. Tadi nama sieun kaberangan. Oh palang siang sasap ka mana karep. Moal kitu ngiring jeung petamu di dieu keur nongton. Alah lain nu ieu pamajikan dewek manu ieu mah geulis. Oh parawan kene. Oh keur momojoh nambah kecrot. Aduh moal kitu nongton jeung tamu oge di balidaya jeung kulawarga ti istri. Aduh sanes deui wae no ieu mah leuwih geulis. Bat no ieu mah jiga Syahrini jiga bintang film. Mana aripun bojo atuh palang siap ngacaprak ka mana karep. Amu Abah, hello Abah, hello. aja aya nama teh hariwang. Nini zaman sekarang mah sudah modern. Betul, Abah. Sudah pakai Android. Terus gini, Bos marawa smartphone. Smartphone macam geuring mah. Bos modern. Modern Hari Nini di mana? Amu di parapatan depan Ari Abah di mana? Sampai dugi ka parapatan wayu. Acara geus dikawitan raja jeung ratu geus ngarendeng. Leres. Sok bisi bingung ti parapatan ka kenca. Kak Kenca. Terus kakak tuhu. Kakak tuh. Tulun lurus. Lurus ya. Kebende anu ayeuna. Matak mineng sagalana. Assalamualaikum Abah. Olo itu gue. Air. Sama atuh para raja tekenging calik didinya ngisinkeun. Waduh. Aduh ayeuna. Moga pamajikan loba cinta. Walau pakaulan eta mah disalto kitu. Weh, kepengin ngaganggu raja. Geus ngisinkeun ya Allah ya. Weh dari ka mana deui wae. Ampun. Aduh ayeuna ngisinkeun hapunten. Atuh nyepeng. Itu titirinikan. Aduh ampun. Si Abah nurus tunjung siapa boga lagi. Ari kana kitu namakeun wae meureun pakaulan jang incu. Abah. Gening ieu teh gening incu urang teh tos rendengan. Alhamdulillah Nini. Bagja tina mananya incu urang geus rendengan. Urang hibur ku urang, urang doakeun ku urang, urang bageakeun ku urang. Iya. Kumaha? Hari nyamarek mantuan wa dihareup. Ulang isinkeun. Itu tatamu sumping, guru-guru sumping, titu raja sumping. Alhamdulillah Abah. Wangi sumping. Alhamdulillah. Oke dilarang ku kasembuhan papur Sadayana alhamdulillah. Iya Abah. Atur nuhun ulang isinkeun sok dilatih heula ku wa. Hiji. 2
Dua. Tilu. Mas, opo ora iki? Olo. Aduh mana apa yang mana? Aduh ampun. Kalah Bagapi pamajikan neuneu ai teh diarah da nya kene. Da abah ge peot hideung pake aku teh sayang abah. Lain nu kitu sia teh nini. Sok sakali deui lagi sinkeun. Mangkaning aya guru dewek Ibu Nung. Sok hiji. Heeh. Dua. Heeh. Tilu. Yo ngagel as. Alah kalah racong bujur sia abah. Yang mana tuh abah yang mana? Dia layak sia teh ku aing. Teu beunang di papatahan. Bakat kubingah abah geuning kita Baras muka baras tingah. Jang incu. Sok nini bari ngawih bari nyanyi yo. Yo. Memelengser. Itu koloyo. Dunungan dewek. Kata Si Abu anak itu nama Ayana Amurisin Gansho Amurisin Gansho Ayana Mani wata itu pamatikan kan baik sekali dari Minga Ayo Hurang pembataan Kami itu ogoak buat hayat diganong sagala geuning teh. Keun beuneu ini kana kituna nama. Pek atuh. Tarajeuna geus samanggeus ngampara lalang saegeus sisinglarkeun. Balumbang timur jalan gede sasapuan tutut gunung keong reuma. Raden Ratu menak anaking balinggih balengkah gerak calik dina kursi kadinggilang kencana kursi kerajaan rumah tangga geus nganti keur hidup duaan bal anaking gerak linggih gelengkah haturan rampes Haturan wilujeng sumpi haturan bagean Bapak Ibu yang saya hormati dan berikan tepuk tangan untuk Adinda Rika Purbasari SPD dan Ananda Muhammad Panji Ardiansah MPD yang hari ini sudah berstatus suami dan istri, tentunya kebahagiaan untuk kita semua. Baheula mah neleanengku ayana janjung jangku bahagia aturan wilujeng sumpi aturan wilujeng tepang wilujeng tepang. Bapak Ibu Sanggar Pagegar bersama Shaluna Wedding Organizer. Yo.
Nangtung nakaliungan lempang nakaragaman Silih simpel ku kadedeng silih cemplang ku kanyaan Jatnika remangkap nepi kapati Papasangan dua saati Dilayak ditincak lilir pamrih alias tehudang deui. Mundur di medan tempur bual balik lamun can bakti Satria Sajati balik mundur nandangan susah balik balik lamun can ngabdi Alhamdulillahirabbil alamin.